Masih di lokasi wisata Teras Gunung Geulis. Alhamdulilah pemirsa ya. Kurang bedah wae aya naon dinten ayeuna nya. Mangga ayo guys. Pemirsa, terus masih di wisata Teras Gunung Geulis. Alhamdulillah ya, dina acara kecema panginten nya. Dah keresan itu aya rombongan di PT Kahatek, soalnya di karyawan PT Kahatek. Yuk ah, kurang wawancara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Anu nuju botram ieu teh. Anu ieu teh. Saur teh ieu ti PT Kahatek. Tuh pemirsa, iya aya teteh ti karyawan Kahatek nya, urang taros. Ieu nuju naon ieu? Nuju aya di mana? Iya. Punten ieu, sareng keluarga ieu teh atanapi rencangan? Sareng rerencangan. Oh, sareng rerencangan rerencangan pabrik. Karyawan Mohon. Pabrik. Mohon. PT Kahatek. Mohon, mohon. Teteh uninga teh ieu nuju di lokasi naon ieu teh? Teras Gunung Geulis panginten ya? Oh, Teras Gunung Geulis, mohon, mohon. Nah ieu teh sareng teteh saha ieu teh? Ya, sareng Teteh Nia. Teteh Nia. Mohon. Mohon. Atau sering ka dieu atanapi kumaha? Entos dua kali ka dieu mah. Oh, terus dua kali. Mohon. Alhamdulillah. Pami kapungkur mah situasinya teu acan sapertos Oh. ayeuna pan masih rada berantakan, ayeuna mah alhamdulillah. Alhamdulillah terus Tos, tertata rapi mohon, gitu nya. Lumayan rada rapi. Aman tos janten, kapungkur mah masih keneh bebatuan biasa teu acan gitu kan. Alhamdulillah. Kumaha tah, kayak ente tiasa menikmati ente perubahan-perubahan ieu, kesan-kesannya seperti kumaha tah? Ya. Kumaha nya bahasana campur teu nanaon soalna. Sawios teh. Bilih soalna wong Jawa cenah. Mohon, mangga mangga. Oh, aslinya wong Jawa. Mohon. Teu sawios sok mangga campur oge teu sawios. Campur. Asal tong campuran bahasa Jawa panginten ada moal terangan. Jawa Sunda tah ieu teh. Mohon, mohon. Suasananya lumayan enak, sejuk karena memang lokasinya di kaki gunung. Di kaki gunung. Ya. Mungkin ya masih perlu pembenahan-pembenahan supaya lebih nyaman, Lebih nyaman ke depannya lagi. Mungkin. Tapi ini kita juga sudah menikmati suasana di sini yang begitu indah, sebagai bukti kekuasaan Allah, begitu indahnya ciptaan Allah gitu, bisa menimbulkan rasa syukur buat kita semua yang di sini, bisa happy happy, bisa apa ya, apa lagi, Bisa karaokean. Oh, bisa karaokean katanya, bisa karaokean, bisa joget-joget, bisa refreshing, sejenak apa Melepaskan kepenatan. Ya, melepaskan kepenatan Kesibukan. Keseharian yang rutinitasnya liatin kain, liatin mesin gitu, suasana yang panas ini mengademkan diri. Mengademkan diri. Niis panginten ya. Mohon, leres, leres. Janten salah satu opsi hiburan atanapi objek wisata anu aya di Kecamatan Jatinangor panginten nya, leres. Mohon, Mohon. Karena selain itu kan murah meriah. Murah meriah. Meriah meriah, ekonomis, jadi Iya. Amat sangat terjangkau, apalagi dalam situasi ayeuna mah panginten perekonomian nuju Leres. Seperti janten ya. Alhamdulillah kita disediakan tempat Wisata, rekreasi, tempat rekreasi. Wisata yang murah dan Murah terjangkau, meriah, murah meriah. Terjangkau. Juga Lokasinya juga lokasinya nggak jauh banget tidak kan. Terlalu jauh, iya, tidak terlalu jauh dari jalan utama juga, jadi gampang untuk di apa namanya, untuk dijangkau lah. Untuk dijangkau, iya. Terus kesan-kesan yang lainnya gimana, Teteh? Ada yang mau? Tadi kan karaoke, ceritanya kan tadi udah karaoke ya. Gimana tak kesan-kesan ada lokasi di wisata itu, apa terganggu nggak dengan adanya karaoke, apa sound system yang keras? Terus gimana kesan-kesannya, apa terhibur apa gimana? Terhibur. Terhibur sekali ya. Alhamdulillah. Ini makan-makannya udah ini? Udah. Udah. Oh iya. Masih merujak, lanjut ngerujak. Masih melanjut rujak ya. Aduh, alhamdulillah. Ini semuanya pada libur kerja ya mungkin ya? Iya, kebetulan lagi libur, makanya kita bisa kumpul bareng. Iya. Tuh pamiarsa, ya karosan sarona nuju lalibur karyawan teh nya. Jadi salah satu opsi kanggo kunjungan wisata di lokasi khususnya Kecamatan Jatinangor panginten. Nah, ayeuna bade abi bade naros nya, abi bade naros, teh teh teteh teteh ieu teh bumina teh cara raket atanapi asalna ti mana teteh teh paling di mangga. Paling mana teteh rompokna? Abi mah di dia caket. Caket di paling mana, desa mana? Desa mana? Di Jatimukti. Deket kan deh. Di Jatimukti. Oh, muhun. Caket artinya tetanggaan sareng Desa Jatiroke. Muhun. Tah nu tebih ti Bandung. Oh, di Bandung. Di luar. Alhamdulillah. Ieu ti mana ieu, di mana? Iya, di mana ieu? Di Ranca Ekek. Di Ranca Ekek. Wah, Di alhamdulillah. Sawadadap. Di Sawadadap. Di Tasik. Di Tasik. Walah. Tah geuningan pemirsa anu tebih oge aya nya di Tasik, Tasikmalaya. Ya, Oh, Tasikmalaya. Alhamdulillah. Jadi uninga ka dieu teh ti rencangan panginten nya. Damelna di sami di PT Katek. Oh. Di Kalimantan. Paling tebih. Eh, Bapak dari Kalimantan? Aduh, bisa nyari Sunda? Biasa? Enggak bisa. Enggak apa-apa. Bapak, bisa sepatah dua patah kata kesan-kesan di wisata Teras Gunung Geulis, Bapak? Mangga. Sangat bagus. Sangat bagus, Pak. Terus gimana apa? Bolehlah saran-saran buat lokasi wisata yang ada di sini ya, gitu, lokasi Teras Gunung Geulis ini supaya timbul apa inspirasi buat perbaikan atau gimana, Pak? Enggak. Ya, bisa diperbaiki lagi sarana prasarana yang bagus. Iya. Bagus lah. Iya. Supaya bisa menarik pariwisata. Iya, menarik pariwisata. Sini. Iya. Nah, itu. Terima kasih Bapak udah jauh-jauh dari Kalimantan mungkin udah main ke sini ya, main ke Teras Gunung Geulis. Ya alhamdulillah ini suatu kebanggaan warga Desa Jatiroke, Kecamatan Jatinangor, Kabupaten Sumedang. Bapaknya salah satu opsi objek wisata yang agak-agak terpencil gitu ya dari keramaian gitu. Tapi alhamdulillah mungkin kita bertahap apa ya, kata pengurus dari sini itu yang pengurus dari BUMDes katanya, BUMDes yang mengelola lokasi wisata Teras Gunung Geulis. Jadi kerjasama dengan para Karang Taruna Desa ataupun dari warga sekitar yang terdekat gitu Bapak ya. Bapak terima kasih Bapak. Nah, eno mah sabari ngopi rujak nya kurang taros ya, kurang supaya lebih kenalnya saha-saha we namina nya ti Bapak ieu. Bapak jenengan siapa? Pendi, Pak Pendi. Bapak Pendi. Bapak Pendi karyawan KHT ya. Cincin Rosmawati karyawan KHT. Dari bagian apa gitu? Karyawan KHT. Yuk. Tadi deh, Dede. Alta. Siapa namanya? Alta. Arta. Alta. Oh. Yuk ah gitu ke Teras Gunung Geulis gitu. Mei karyawan KHT. Guys. Iya karyawan KHT guys. Mari ke sini gitu, mari ke sini. Rina dari karyawan KHT. La la la. La. Aku tadi udah kan ya. Enggak apa-apa. Namanya siapa? Halo, saya Nia, aslinya dari Salatiga, karyawan PT KHT bagian finishing 4. Ini rekan-rekan semuanya. Mari ke sini. Tuh geuningan tos di ya diuningakeun nya wastana anu aya di dieu sadayana. Alhamdulillah kompaknya panginten menikmati suasana di Kedai Geulis ieu nya. Aya salah satu kebanggaan nya, aya cemilan-cemilan, aya minuman dingin hangat juga ada. Ayo semuanya, akang-akang, teteh-teteh, kita ke teras Gunung Geulis. Murah, meriah, terjangkau. Wow! Pamiarsa, nembe teh rombongan PT KHT. Nah, geuningan palih deui ge aya rombongan-rombongan ibu-ibunya anu menikmati di lokasi wisata. Ayo ah, kurang sampeurkeun ka ditu nya. Pemirsa. Assalamualaikum. Salam. Teteh, aduh punten ngawagol waktosna ye. Punten, sampurasun. Aduh, ya ibu-ibu. Geuningan ya nuju bertiga, berempat nih. Punten. Punten ngawagol waktosna ye. Tah, abdi teh ti channel Mirama Mekar Pawenang. Tah, abdi teh ye ti kru MMP Mirama Mekar Pawenang. Tah, perasaan ieu nuju aya di aya acara dina acara Kecema kesan cerita masyarakat. Panginten ya Ibu, hapunten ieu ngawagel waktosna tapi nya ya di atas nuju nuju potram namanya atas potram. Punten Bu nya ya nami sareng saha Ibu? Wasta. Ambu eta. Sareng Ambu, muhun di manten Ibu? Oh, di Cipasir, alhamdulillah. Sadinten kegiatanna di ziarah janten ibu rumah tangga. Nah, menawi ke aya teh di Bu aya produk-produk anu biasa sapertos UMKM biasa diliput ke guru MMP itu atanapi aya pengrajin-pengrajin nu di daerah itu biasa diliput ku kru MMP itu. Tah Ibu kumaha abi bade naros ieu kesan-kesana anu aya di lokasi wisata teh tiasa ngahibur atau tiasa dinikmati teh Bu ya. Kan ka saayana sakieu nya panginten mangga kumaha Bu? Alhamdulillah mohon. Karena makanya udah berapa kalinya. Kumaha tah murah meriah teh Bu ieu dieu murah meriah. Kita malah ya. Kajangkau Bu nya mohon leres. Jadi tujuan Ibu ka dieu teh kanggo naon teh Bu tah? Ayo hiburan. Ayo hiburan. Refreshing. Minimal saminggu sekali Bu nya mohon alhamdulillah. Geuningan pamiarsa. Jadi seueur pengunjung anu ka dongkap ka lokasi wisata teh kanggo melepaskan kesibukan, yang hiburan sadintennya ayeuna dina kesibukan masing-masing tiasa rumpaheun tiasa ngadongkapan wae anu caket di Kecamatan Jatinangor di Desa Jatiroke panginten kitu. Oh, teu kedah nu tebih-tebih nya nu caket heula. Teh Ibu sareng saha Ibu mangga? Jenengana saha jenengana caket Ibu? Sareng Ibu De, mohon Bu De. Kumaha kegiatan sehari-hari Bu sebagai apa Bu? Ibu rumah tangga. Oh, dari sini. Oh, panginten iya acukna sami nya beureum-beureum gitu. Jadi ieu teh kuis senam. Oh, jadi klub senam pangintennya. Nami klub senam naon Bu? BC. Makan banyak gitu, bukan satu gitu senam tapi BC, KJS. Oh, gabungan, gabungan. Oh. Tah, hiji waktos mah Ibu ngayakeun senam di dieu tah. Soalna keur ge sae kanggo teh lokasi kanggo senam tiasa dipali payun, tiasa dipali dieu kitu nya pali pengkal ieu. Mangga mangga mangga. Kalau ini mah kan nggak sama. Oh. Nah, jadi Iya. Ya, sama ya, Oh. Sama minimal anggotanya aja gitu. Oh iya. Nah, ibu tahu nggak ini ya di lokasi namanya apa lokasinya? Ini Teras Gunung Geulis. Teras Gunung Geulis, desa wisata ya, desa wisata. Jadi di desa lokasi desa apa? Desa Desa Jatiroke. Ya, alhamdulillah. Anu iya sareng ibu saya. Oh, nuju pilek ibu. Aduh, tuh nya pemirsa nuju teu raraos oge geuning maksakeun ka dieu tuh hoyong hoyong hiburan panginten nya pemirsa. Kata sareng saha ibu namina? Ibu Soleh ah teu teh. Oh, alhamdulillah ibu Soleh mohon. Kegiatan sadidinten ya ibu? Di jalan di bumi gitu. Di warung, oh, gaduh warung gitu. Warung nah gua tuangeun. Oh, nasi, warung nasi, alhamdulillah. Saya ibu serius kecil-kecilan eta mah. Center pengusaha tah gitu aja. Pengusaha UMKM di sami di pasir panginten. Oh, di Permata Hijau. Oh, Cileunyi beneran. Oh, Kaleresan menuju Janten dia teh rekan-rekan senam hungkul panginten nya. Oh. Tunggu hari Sabtu. Silakan Ibu. Iya, iya. Iya. Nuhun kasadayana ibu-ibunya mangga hatur nuhun mangga waktosna nya. Assalamualaikum. Aduh, alhamdulillah pemirsa, pengunjung ka wisata Teras Gunung Geulis geuning seueur pisan. Anu ti mana-mana, anu ti Bandung, anu ti sabudeurna sadayana kadarieu kitu nya lantaran murah meriah kita ka dieu teh terjangkau. Tah urang ayeuna urang ka dieu heula. Ayeuna aya riungan ibu-ibu ya paling dieu. Urang taros ya. Enggak? Dia. Assalamualaikum. Sampurasun. Aduh, geuningan ibu-ibu ya nuju nuju naon ieu teh? Nuju ngarumpi, nuju ngarumpi. Nah, punten ibu ngawaga waktos nanya, ya abi teh ti channel Mirama Mekar Pawenang, ti channel YouTube panginten nya. Biasa nyongcai waktosna sekedap panginten nya. Nah, punten ya. Ibu ibu sareng saha ibu saha? Bu Neni. Ibu Neni. Oh, jadi di mana ibu? Cikeruh. Cikeruh. Tuh. Tujuan ka dieu ka lokasi wisata teh bade naon tah? Niis. Bade niis sudah pembiasa. Berarti itu panas. Oh, gitu kan. Bu punten ya, sareng ibu saha? Ibu Juaria. Ibu Juaria. Tah ieu mah orang asli Jatiroke ieu mah. Abdi uninga ieu. Ibu Juaria tadi di bumi mapah atanapi ieu? Ah, biasa we. Atanapi kana motor? Naik kaki. Naik kaki. Naik kaki tuh. Naik sendal gitu nya. Semangat ibu yuswa sabaraha kita sepuh ibu teh. 58. 58 tapi masih sehat ibunya jag-jag waringkas. Tah gitu supaya jag-jag waringkas punya. Ameng ka dieu ka teras Gunung Geulis panginten. Si teteh muhun sareng saha teh? Dede. Teh Dede. Sami, Jatiroke. Sami Jatiroke muhun. Kaleresan ieu teh rekan-rekan bisnis atau napi rekan-rekan naon? Iya, rekan-rekan tatanggi mah, rekan-rekan amal. Rekan-rekan tatanggi pemirsa. Emang nawe teh rekan bisnis nih, nuju ngebicarakeun bisnis katanya. Rekan botram aja. Rekan botram, muhun sae, alhamdulillah. Tah, cocok pisannya jadi lokasi wisata ieu mah. Kanggo botram, kanggo niisnya, amun Selfie. Kanggo selfie, nah, Selfie. Anu hoyong istilahna hoyong menyendiri gitu biasa tuh kalau gitu di paling juru. Ngobrol, nanti dia mah tiasa seserian. Oh, tiasa seserian. Hilap baru sama tantenya. Oh, nah itu. Nah, sok aku kumaha Bu tak kesan-kesana ieu lokasi teh kumaha tak teu enak atau kumaha? Nya ari katinggal endah mah endah gitu nya. Endahnya. Teu acan ieu, acan resmi gitu nya. Mahanya. Teu acan komplit gitu panginten nya. Mun. Tapi da insya Allah itu menuju tahap pembangunan panginten teh ieu ti pihak BUMDesna panginten nya. Alhamdulillah sakieu di awal dugi ka ayeuna seueur seueur pisan parobihanana panginten. Di awal mah teu aya nanaonan, ayeuna jadi aya nanaonan gitu nya. Tah ieu teh dina acara kecema teh, kecema teh kesan cerita masyarakat begitu dina channel MMP. NMP. Nah, MM muhun di channel YouTube MMP teh Mirama Mekar Pawenang. Nah, dinamik Mirama Mekar Pawenang teh aya sabaraha bidang, jadinya aya bidang ekonomi, ada aya sosial, aya keagamaan gitu nya, aya aya ngacaplak kepala rubuh gitu. Punten ya, hatur nuhun pisan Ibu ngawaga waktosna nya. Pamugi sarehat sadayana nya, biasa kahibur di lokasi wisata ieu teh, tapi pados oge upami suntuk masuk ka dieu teteh nya. Ya, emang itu jadi tempat ameng alternatif we lah, Alternatif, caket begitu. Murah meriah teteh nya. Nah, eta muhun. Kajangkau mapa oge tiasa nya Nah, gitu nya gitu. Tadi komo nanti caket mah. Tapi kok tadi. Muhun. Ieu teh, Ibu di keseharian di bumi sebagai ibu rumah tangga atau pada mah? Anak-anak. Ibu anak-anak mau dari bapak-bapak gitu. Teteh? Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga sanes karyawan. Sanes. Sanes. Jaga anak-anak. Ibu sami Ibu, kegiatan sehari-hari di bumi panginten naon, Bu? Sami we. Sami icalan teu Ibu? Teu. Engke mah icalan Ibu. Oh, alhamdulillah. Suwe nya persainganana nya. Teteh sami kumaha ya? Sadidintana kumaha? Di damel. Di damel. Karyawan mana teteh? Miska. Miska. Oh. Cik mah pang ieu teh teh ka panggerokeun ka karyawan Miska teh sok nyarios. Supados supados aramang ka dieu gitu nya. Osok ka dieu sekali-kali. Kita ibu-ibu sering ka dieu na Ibu? Sering. Sering, oh. Abi mah terang. Itu abi pupurilitan kieu teh. Unggal minggon nya teteh mah, aduh alhamdulillah. Nya, tah kitu. Mudah-mudahan silaturahmina ka wisata lokasi teh janten keberkahan ya gitu nya kanggo urang sadayana biasa kahibur gitu nya. Alhamdulillah. Pemirsa ya hatur nuhun nya, Ibu waktu waktosna nya, hatur nuhun ka sadayana mana ieu. Assalamualaikum. Guys, ayo ah urang nguriling deui we ayeuna mah. Tuh pemirsa, abi tos keliling ya tosan bade surut panon poe panginten nya. Dinten ieu sonten alhamdulillah abi tos nguriling seueur anu kegiatan masing-masing, anu santeria, anu nuju karaokeria, anu foto-fotoan di tempat selfie, anu nuju jarajan, seueur alhamdulillah. Tuh panginten paling ditu pemandangan anu endah, anu lebah paling handapnya katinggal. Tah ayeuna urang-urang toong eta aya nu tadi karaoke teh geuning. Urang tarosnya kesan-kesanna sapertos kumaha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, teteh. Lumayan nuju ninggal pemandangannya. Nya ih meni raoseun kieu ih. Alhamdulillah. Tuh, Jadi ini mah kota Bandung teh kelihatan ya di sini mah. Oh, ini pangluhurna ieu. Ya. Pang atasna, pangluhurna pamirsa. Dago atas. Dago atas, Dago atas ya. Sumedang ya teh. Ya. Dago atas. Jadi Sumedang atas ya mah. Oh, Pak, ini teh dibentuknya, dibangunnya udah berapa lamanya? Kurang lebih 2 tahun. Oh, kurang lebih 2 tahun. Alhamdulillah dari awal pembentukan atau pembentukan daratannya, pembenahannya di awal di ayeuna alhamdulillah ini bertahap. Teteh, teh nu tadi karaoke nya. Iya. Itu teh, tadi latihan naroskeun wastana saha? Wasta. Jenenganana saha? Abdi Yuni. Oh, Yuni. Muhun. Yuni saha sanes? Sanes. Yuni aja. Oh, Yuni aja. Muhun, muhun, muhun. Ayo saha ieu teteh? Teteh Yulia. Sanes Iis Dahlia. Oh, sanes beda naon. Fotokopina, fotokopi. Fotokopina. Muhun, muhun. Tah, motivasina biasa ujug-ujug ka dieu teh kumaha tah, nuju aya tujuan naon tah ka wisata ieu teh? Pas pertama ya, pertama ka dieu teh nya nya awias ah Sunda sapalih. Oh, sapalihnya. Siap. Pas ka dieu teh dicandak ku temen-temen. Pas kesini teh langsung kan karaokean di situ, hiburan aja, senang aja gitu, lihat apa nuansanya kan beda gitu. Kalau ke kafe-kafe kan udah nggak biasa gitunya. Betul, betul. Kalau kesini mah bagus pemandangannya. Kan ini mah outdoor gitu nya. Iya. Alhamdulillah. Terbuka, jadi enak lah buat relax lah. Terus Iya. gimana tuh teh motivasinya ke sini untuk apa? Sama, Sama, buat untuk hiburan. Hiburan lah. Itu kan hobi, hobi hobi nyanyi gitu. Jadi tujuannya pertama ke karaoke dulu mungkin. Ya. Iya, udah bosan saya, pengen yang tempat yang sejuk gitu ya, yang pegunungan. Biasa karaoke di kafe gitu ya, tempat tertutup. Iya. Iya. Nah, di dieu mah kan tempat terbuka di alam asli gitu ya. Asri lah. Di Masih kaki asri. gunung, Iya. geulis gitu. Iya. Iya. Geulis. Geulis. Tapi kalau di itu mah nya terkenalnya TGG ya. TGG muhun. TGG itu singkatan teras, Teras Gunung Geulis, Nah, iya. gitu. Kita di mana ya, Pak? Jatiroke apa masuk ke mana? Jatiroke, ieu teh rasana Desa Jatiroke, Kecamatan Jatinangor, Kabupaten Sumedang. Oh iya. Oh, iya. Seneng ih. Tah, kumaha tah kesan-kesana fasilitas anu aya di tempat wisata ieu teh, kumaha kesan-kesana? Kalau fasilitas mah alhamdulillah udah ya, udah cukup lah segini mah. Sederhana tapi Ya, menarik ya. Sederhana iya. Jadi nggak terlalu dibuat-buat lah. Nah, Ya, kalau buat relax mah ya kita mending ke sini Cocok gitu. sekali. Iya, Ada kolam cocok sekali. Renangnya, ya. Ada kolam renangnya, kalau bawa anak-anak kan sambil nyantai. Kalau kita kan, Sambil bawa kalau aku mah jujur gak bisa renang. Nanti mah kapan-kapan bawa anak ke sini ya. Anaknya udah pada gede sih. Udah pada gede, nggak apa-apa. Paling bawa cucu aja. Bawa cucu. Bawa cucu paling juga. Tuh pamirsa, gening alhamdulillahnya. Ya. Sadaya pengunjung anu dongkap ka dieu teh ngaraos rileks, Relax, nyaman. Ngaraos nyaman gitu nya ku kaayaan anu sederhana tapi alami. Iya, alami ya. Alaminya gitu. Alami, asri lah. Dibuat-buat Iya. jadinya. Murah meriah deh nya. Ya, semoga kedepannya lah masih makin banyak gitu ya Pak ya, Amin. Makin banyak pengunjung, Amin. Makin banyak apa fasilitasnya dilebihi, misalkan ada apa lagi gitu. Ya, udah segitu aja. Oke, hatur nuhun, hatur nuhun tetehnya, Ya. Teteh Yuni, hatur Ya, nuhun. sama Yulia. Sareng Teteh Yulia, Yulia, ya. hatur nuhun ya. Pemirsa, tetap manco di Mirama Mekar Pawenang nya dina acara Kecema Kesan Cerita Masyarakat. Oke, mantap. Dah. Ayo ah urang kuriling deui ah, hatur nuhun nya. Padahal.